Aya hiji santri ustad eta kabung bulengan neuleus Siti Malikah teh ku geulis amat ka si budak. Tandingna aing mah hayang jasa ngasaan hees jeung nyana ngan tarifna 10.000 dirham. Hah, geus aing mah dek dagang heula, dek mencari heula ke geus aya pokona aing sanajan sapeuting kudu hees jeung nyana. Dikersakeun deui menang tah harga 10.000. Datang ka dinya, tok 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 tok. Siapa? Saya ini Abid. Abid, iya. Bawa uang berapa? Sesuai tarif. Oh, kalau sesuai tarif udah tenang. Dibukakan lawang, pintu terbuka buat yang bawa uang 10 dirham, 1000 dirham, 10.000 dirham. Asup si santri ke jero ustad teh nulu kegelisan geus pohara jasa. Kunci lawang geus beres, kunci lawang, ngobrol. Sanggeusna ngobrol langsung dibuka bajuna. Si ustad ge dipangmukakeun bajuna deui, baju kaosna dibukakeun, beres nyana ge BH na dibuka. Wah, gunungna geus kadeuleu. Aduh, tinggal andokna, andokna ge diporosotkeun, tinggal nu hijina. Ah, sanajan kikituan ge modal haji sadar mah geus naonan, geus kolot kitu, tinggal hayangna doang hek hek bae, sekali naik pae. Nafsu besar, tenaga kurang. Nah, tinggal sempakna doang. Salak lalakina dibuka, nyana dibuka, nyana geus ngadangkak di luhur kasur. Sini Abid, kita senang-senang, kita happy-happy. Begitu dipeluk ku awewe na teh eta kesangan kesa terus gegeter-geter. Cek Siti Malika, asana ti mimiti jadi WTS kakarak manggih lalaki dipeluk ngegeter kieu ujung kesangan kieu. Dinasehatan ku nyana, tenang bae. Emang kunaon? Abdi sieun. Moal aya sasaha, sasaha sieun ka saha? Geus terkenal Siti Malikah mah di mamana ge eueuh eueuh kasieun. Geus tenang bae. Diusapan terus, begitu dipeluk beuki ngageter sakumaha nu nirisan. Kaget Siti Malikah teh, ditanya, emang kunaon sih bisa ngageter aja kesangan kieu? Pan ieu geus seja meureun mantan kieu gitu. Kula geus seja ka dieu, sanggeus geus seja benang neangan duit teh geus sababaraha bulan, makana kok bisa jadi kieu? Tapi tiba-tiba kula sieun ka Allah. Hah, sieun ka Allah? Sieun ka Allah asal dideleukeun ku Gusti Allah. Meureunanan ngeunah nama hanya sababar menit atau nguruskeun sajam 2 jam, tapi engke di jero kubur bakal dikumahakeun jelema nu zina eta. Kula boga sieun kitu tah. Geus, kula mah duit nama los bae, cokot tah mah sodakoh bae, ngan kula mah dek balik bae. Waduh, sodakoh ka WTS mantep jasa. Aturan mah di ka masjidkeun saga kudu nama. Oh, ieu mah sodakoh. Ih, cek kira kela ke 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 engke heula teu ngeunaheun dikitukeun mah. Kula mah kajian guku mah ge dek nanya bae ieu nu mantak kieu kunan sieun ka Gusti Allah, lantaran Allah mah henteu pernah nundutan, teu pernah sare, tetep kula dideleukeun bae. Nang ibadah sababaraha tahun maknya kudu hancur ku sababaraha menit, sababaraha jam. Moal, kula mah kajian kuku mah ge. Adapun duit nang seja jang neng mangga bae. Waduh, cek manehna, asana can pernah manggih lalaki model kieu, kok ieu mah jadi kieu kieu bae. Kula mah minta alamatna, kula dek nuturkeun tetep mun kula jadi pamajikan kakak daek tante. Ih, nanaonan boga pamajikan WTS. Mbong, loba keneh santriwati ge. Henteu, kula mah ieu mah dek mengabdikeun diri bae, tah mah dek kawin deui jeung nu sejen teu nanaon. Kula mah dek jadi nu kadua, nu katilu, nu kaopat, oh masalah geus. Kula mah hayang dididik bae mah ridho jasa. Tah mah misalna kula dek di naon kitu ngaranna, dek di naon kitu, digilir 2 poe sakali, 3 poe sakali, 4 poe sakali, kula mah geus ridho bae. Nu penting mah hayang jadi pamajikan. Minta pangbimbingkeun ke. Lamun daek ku kula dibukakeun lawang, lamun teu daek moal kula. Lantaran nyalametkeun awak geus pokokna mah teu nanaon. Minta alamat, dibere alamat. Balik si santri datang ka imah, mandi, Sanggeusna mandi terus salat, tobat ka Gusti Allah. Tobat terus tobat. Isin jasa ka Gusti Allah. Masya Allah masih keneh disalametkeun. Aya ihsanan mah salamet bae. Tapi pan kuari mah boro-boro ala kehejo. Ustad ge loba nu kajadian boga anak di luar nikah, bloon jasa ustad. Ustad. Tapi lain di dieu mah aya hiji doang lah. Ieu teu beres ya kuari alam. Masya Allah karim. Eueuh ihsan mah cilaka. Akhirnya Siti Malikah neangan, begitu neangan kapanggih. Begitu kapanggih si Abid teh kaget. Kaget ku kaget-kaget na embungnya na teh kawin jeung Siti Malikah. Nirisan deui, nirisan pingsan paeh harita keneh. Diurusan, sanggeusna diurusan cek Siti Malikah ngadongengkeun ti awal tepikeun ka eta beres dongeng ulah moal balik besi boga dulur komo adina kula hayang ditikah demi cinta ka Ki Abid tetep kula mah kajen ditikah ku adina ge eueuh masalah. Aya cenah adina ngan miskin jasa. Oh masalah lah cenah aja geus kebel kula sugih bae. Wae hayang nyaho coba kawin jeung nu miskin cek eta. Tah mun aya awewe kos kitu mantep nekat tah. Mun aya awewe geulis, sugih, kemudian nekat kawin jeung nu miskin, mantep eta sebenarnya mah. Ulah hese-hese haji sadar ge daekeun ieu sebenarnya mah eta. Tah kasimpulan lama dikawin, nah ieu aya ihsan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, wabil khusus kakersana Abah Haji Sadli oge ka Abah Haji Abbas selaku besan simkuring, ka Ustad Sofa oge ka para kiai nu sanesna, nu mudah-mudahan para kiai, para ustad, para santri diparanjangkeun umurna ku Gusti. Nu lain santri mah, lain kiai, lain ustad, ulah ulah henteu. Komo lurah malah mudah-mudahan para rahimah. Aparatur pemerintah sipilna militerna nu alhamdulillah dina riungan urang pasti di mana bae di Kabupaten Tangerang mah hadir para calon-calon kepala desa. Hayang dipilih dina riungan boro-boro nu gede nu leutik ge hadir. Keges jadi lurah nama hati Cing. Tilok hadir. Di ditu tapi di pasar Kemis. Aya di dieu mah leuwih ti heula. Tapi eta nu geus-geus mudah-mudahan kahareupna mah berubah. Bil khusus pisan ka sahibul musibah nu dina tiluna ngundang ka simkuring, simkuring teu tiasa, tujuhna ge ngundang teu tiasa, matang puluhna ge lamun teu haju careurik moal ge. Haji sadar moal balik caknya aing mah lamun teu bisa. Jadi kula milu sadar akhirnya. Aduh Gusti Allah. Isuk-isuk ngopi cek manehanana cek almarhum lah rek eureunnan ieu ngopi. Moal ngopi deui cenah ka haji sadar teh, bahkan mun kula maot cenah panggerokeun guru kula di Cilongok. Kajadian paeh. Maot. Nah eta lah nu jadi kaiingetan ku para keluarga. Haju loba ieu kuari nu kararieu ieu. Sababaraha kali keluarga anu endek maotna almarhum teh amanat hayang disolatkeun ku kula deres keneh teh mah, hayang ditahlilan ku kula deres keneh tah menteng keneh, aya kiai hayang dipandian ku kula pan teu beres eta urusan. Aduh, tapi dikersakeun ku Gusti di rumah sakit nyana geus amanat bae tetep hayang dipandian ku kula. Kaluar nyana ti rumah sakit hayang zarah heula ka dieu ka abah. Zarah bari muriang ge deuk balik ka ditu ka daerah Gondrong. Kunaon tas zarah maot. Nah tunggu geus kula ulah balik deui geus pandian di dieu lah. Aing kawasiatan ongkoh. Geus aju dipandian ku kula di dinya. Tah jadi loba anu kos kararitu. Almarhum maut umurna cukup bagus, cukup lumayan sebab di luhur 70. Dipanggil ti heula ku Gusti Allah tadi kamari haji sadar gideg bae. Kunaon haji gideg bae? Kunaon nyana nu ti heula dipanggil lain mamang cenah. Hayang gegeraan mamang maka sebut ti heula. Jadi nyana eta hayang nama ti heulaeun tibatan almarhum. Haji sadar teh eta. Kunaon nyana ti heula cek nyana teh. Aduh, jadi berarti sebenarnya mah hayang ti heula haji sadar teh. Ngan kapiheulaan. Emangna munggah haji. Ai munggah haji mah hayang paheula-heula. Bahkan aya anu nyogok sagala 20 juta di Depag pusat nyadiakeun saha nu bisa nyogok 20 juta eta korsina maju. Maju korsina nu tatarina bakal menang 2014 jadi ka 2013 20 juta. Lamun 20 juta deui maju ka tahun 2012 geus liwat meureun mah tuh. Jadi meureun tinu tahun 2015 20 juta ka 2014, lamun 20 juta deui tahun ieu 32 juta ditambah 40 juta sabaraha eta? Sabaraha? 72 cukup jang ka neraka mah teh ge. Kunaon jadi kararitu ya. Timbul masalah-masalah nu lapor ka sim kuring kumaha teh kiai cenah teh. Urang lamun nyogok 20 juta urang maju, lamun teu nyogok urang tetep bae 2014 mending nyogok tah mending ulah. Ji ceuk kula lumayan 20 juta sogok engke ka sorgana lewat neraka heula. Pan kitu amat cenah ge. Tuh aya nyogokan jing. Tah bahasa dia tah. Aya nyogokan jing. Aya jing jang jing jingan. Jadi lamun carita maot mah carita maot. Ti heula urang embung nuturkeun. Embung nuturkeun jeung embung kasebut ti heula boro-boro anu ngora pantar haji sadar ge embung kasebut. Ulah waka heula paeh mah kajen teuing nu ngarora bae cak haji sadar tolol teu coba. Nyana mah embung waka kasebut. Padahal mah urusan maut teh berarti urusan balik. Lamun nyaritakeun balik pang nikmat-nikmatna jeung pangeunah-ngeunahna jeung pang bungah-bungahna. Budak leutik keur sakola balik bunga. Di kantor dek balik bunga, di pasar dek balik bunga. Komo tamah lamun lebaran mah si embak jeung si emas. Kajen teuing macet ge bungah bae lantaran dek balik. Nah, ieu ge dek maot. Maot eta berarti balik ka ditu. Bunga tante. Dek balik ka ditu bunga tante. Aja sadar cicing bae. Moal waka jemput bunga aing cenah. Dek maot eta balik kudu nama bunga. Nikmat jasa maot eta. Lantaran begitu maot urang selesai beramal. Teu kudu salat, teu kudu puasa, teu kudu zakat, teu kudu haji, geus teu kudu ngaji, beres asal geus maot urang pokona geus senang. Setungtung urang can maot ditungtut urang beramal ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesimpulanana maot eta senang lantaran balik. Kira-kira bunga tante ta maot? Oh, nu ngajawab tetep. Kunaon eta nu mantak teu nyebutkeun senang? Kunaon eta nu mantak teu nyebutkeun bunga? Lantaran urang can percaya ka diri urang. Iman mah aya, percaya mah aya bahwa di jero kubur aya kesenangan kubur, di jero kubur teh aya siksa kubur. Urang teh geus nyaho jasa ti Kangjeng Nabi melalui sahabat, melalui para tabiin, melalui para wali, melalui para ulama caritaan aya naimul kubri, aya azabul kubri. Nyaho urang kabehan. Ketika urang dititah ti heula ka kuburan, ieu urang nu deuk dihadepina nyaho kesenangan kubur, nyaho siksa kubur, tak eta tacan jelas. Kulantaran can jelas ketika dititah maot, kela kela kela. Kela. Kunaon emang encan jelas ya aingnya. Bakal menang siksa kubur apa kesenangan kubur? Kok bisa can jelas gitu emang kunaon? Kredit can anggeus. Kredit can anggeus sih, kredit motor, kredit imah, kagincu-gincu di kredit. Encan anggeus. Lu mantek teu percaya. Tapi melamun para wali Allah mah, para wali Allah ketika datang malakal maut, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha ieu? Abdi malakal maut. Alhamdulillah. Dek naon ieu? Is tugas abdi mah atuh ai datang berarti dek nyabut nyawa. Masya Allah, abdi geus rindu jasa. Kunaon lambat amat malakal maut, rindu abdi mah hayang geura kapanggih jeung Gusti Allah. Lantaran tiap waktu salat ku abdi disebut Allahu Akbar, Allah Maha Agung. Unggal salat Allahu Akbar, Allah Maha Agung. Ti peuting abdi zikir Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuari deuk berhadapan jeung nu ku abdi disebut-sebut malakal maut, cepet ulah diengkekeun deui. Para wali mah kos kitu. Ketika datang ke Haji Sadar, assalamualaikum. Saya abdi malakal maut. Ah, sok sembarangan bae. Lah main-main ih. Aduh, cek Haji Sadar teh. Cek malakal maut pan ngaranna sadar, ngaran doang. Hate mah encan sadar. Kulantaran urang maka hijab keneh ku urusan-urusan dunia, maka paeh teh encan kanyahoan ngeunaheun jeung can kanyahoan teu ngeunaheunana. Setiap bangunan-bangunan nu endek dibangun deui dirusak heula. Aya imah jore rusak, mulai dibangun deui. Pasar kumuh dirusak, engke dibangun deui. Dirusak teh lain dek diantep, horeng dek dibangun deui. Urang ge ieu urang horenganan dek dibaguskeun, dirusak heula, dimaotan heula. Jadi cek ahli tasawuf maot eta dek menghadapi hidup baru. Ari urang dieu mah, urang dieu menghadapi hidup baru teh papanganten. Selamat hidup baru. Puguh hidup berat mah sebenarnya mah. Hidup berat ka ditu can pamajikan menang saminggu minta selop deui, sabulan minta BH deui, sabulan minta sedow deui, puyeng. Mangkaning duit teu pati boga. Jadi hidup baru tambah hidup berat sebenarnya mah. Paeh kakarak hidup baru. Nu ieu selesai, urang wari mulai hidup baru. Kos kitu nu sabenerna mah. Di jero imah teh, di jero imah. Lamun ieu imah endek dirungkadkeun, imah endek diganti ku imah anyar, dikaluar keluarkeun heula pengisi imah. Imimiti kursi, meja, lamari kabeh pangesina dikaluarkeun. Geus kosong eta imah. Wah, urang dibukbrak bakbrik lage gampang. Malah aya nu make beko sagala brus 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 geus selesai. Tapi lamun di jero imahna aya pangesi imah, aya lamari, aya meja, aya kursi dan lain sebagainya, malah ditutupan ngabangunna hese, dirungkadkeun lalaunan belah dieu heula ke belah dieu, sing ada besi kena lamari belah dieu heula, sing ada besi kursi belah dieu heula, angel dirungkadkeunana. Sakarat ge sarua. Lamun di jero hate urang geus kosong eueuh nanaonan, sakaratna babari. Cek malakal maut mah kosong jasa kopong eueuh nanaonan ieu mah. Geus ditepak doang, saya cabut, beres. Beres ya, tapi barang dek dicabut di deuleu ku malakal maut. Waduh, ayam mioan. Mio aya keneh di jerona ieu. Uluh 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 uluh. Nu belah dieuna aya Apansaan. Uih, ieu mah pas sedak-sedak cenah ieu. Barang di deuleu belah dieuna. Wow, aya jahe urang Karawang ieu mah. Uih. Pas sedak-sedak hede di jero hatena. Lila malakal maut nyabutna, cabut deuh mio ngahalangan. Supkeun deui. Cabut deui set Apansa ngahalangan. Supkeun deui. Cabut deui set rangdangora aya di jero. Supkeun deui angel. Eta kamari kula sedih jasa aya nu sakaratul maut 7 poe 7 peuting. Setengah kiai padahal. Setengah kiai. Akhirna datang keluargana ka kula minta doana jeung minta cai. Jeung deui minta hampura kula keur ka Jawa harita. Akhirna minta hampura cek kula dihampura bere cai na ka ditu. Henteu dibere cai titah langsung aja kulana keur di Jawa. Begitu kula ngahampura beres ditelepon kula ngobrol jeung anakna. Cek kula teh bebas-bebaskeun bae naon nu aya di jero hatena bijakeun ulah aya nanaon. Ulah aya nu dipake kainget-kainget. Beres dinasehatan bejakeun langsung plong. Tah jadi urang lamun sakaratul maut aya bae nu kainget ku urang. Angel sakarat mah. Mantak dikuari ye gara plong-plongkeun hapa. Saanu nyaho subuh pararae. Seorang waliullah ngabahasakeun paeh teh sakumaha ndek ngabangun imah, dek diajarkeun deui. Hirup urang dek diajarkeun deui ketika maotna hese aya nu ngahalangan. Nu mantak belajar maut memeh maut nu asli mutu qabla an tamutu. Paehan heula geura diri urang teh memeh urang paehnya. Paehan kumaha? Paeh tina kahayang ulah loba teuing. Terutama kahayang-kahayang soal dunia. Mun nyaritakeun dunia urang ulah hayang dunia, caritana di dieu disaga teu akur saeutik-eutik aja. Sebab ieu rentul kabeh nu diteangan unggal poe dunia kabeh. Ku resep-resepna kana dunia berani datang ka ngredit oge. Boro-boro nu lain kiai-kiai nage milu kamari kapan langit biru milu kan? Datang ka kuari boga hutang keneh kan? Blow on. Eta kabita ku dunya ngahalangan bakal. Ya Allah ya Rabb. Lamun urang nyaritakeun maot model. Kumaha modelanana cak urang mah cak urang. Nu pantes paeh teh nu karolot bae. Haji sadar meujeuhna. Maksudna geus kolot kitu. Tah nu diajak ku kula tah Haji Supendi leuwih ti meujeuhna tah mah. Tah tukang karung leuwih ti meujeuhna. Naon sebabna? Sebab geus eueuh bulu nu hideung. Di dieu geus huis kelek, geus huis kabeh. Handapeun bujal ge huis kabeh. Meujeuhna modar tah mah sebenerna mah. Nu mantak ku kula dibawa ngariung bae supaya rada beneran saeutik. Sebab nyana dagangna tilok bener. Lamun aya nu mesen karung 1000, nu bagusna 800, nu 200 eta bener. Eta untungna cek jadi tolol meureun. Nu pantes mah nu karolot paeh teh. Jeung deui nu bagusna mah tartib. Tartib mah teh mimiti kakana haju adina, haju adina di haju adina haju bungsu. Abeh aya persiapan ketika kakak urang maot, ha, wari bagian aing, gas aing di masjid bae. Ditanya ku sasaha ge pan sia di masjid bae, bagian aing paeh. Sebab kakak aing geus tartiban, geus adina mah kancolah keneh. Calon lurah heula merean duit, eta pan haram sebenarnya mah mere jeung nu narimana ka neraka kabeh tah mah kos kitu mah unayang nyaho mah. Mun aya kiai narima duit ti calon lurah siap dikerebekeun ka neraka. Haram memang kumaha gitu deuleu dina kitabna ge. Pra kiai na menta bego. Sararese ya hese. Kiai na ge menta. Tapi lain di dieu, lain. Oh, moal di dieu mah, moal tinggaleun. Geus jauheun nya ge kula mangan seukur nguatan doang. Nah, ieu mun nu bagus mah tartib kakana, adina, adina. Jadi ngeunah. Tapi teu tartib paeh teh aya adina heula ti heula kakana henteu, bahkan kakana setruk geus sababaraha taun teu bisa leumpang, teu bisa nanaon. Diharapkeun ku anakna ge paeh geus menta cai deui, menta cai deui supaya paeh, teu paeh-paeh. Tapi ieu adina maot, bahkan anakna maot. Urusan maot ieu adalah urusan Gusti Allah. Dihayang-hayang encan paeh mah henteu bae, diembung-embung paeh paeh bae. Diterep, diterep aya hiji awewe dicandung. Terep nyaholah kampung Terep. Dicandung kulantaran dicandung salakina dinu ngora bae. Kanu kolot mah datang mau pakaian kotor kadinya diuk sakedeung salin deui ber deui. Tinggal nu kolot bae gideug bae. Ke meunang saminggu datang deui kadinya bari marah-marah teh. Gubrak gebrug bae pamajikan geus teu daya teu upaya. Baju kotor teuneun salin deui ber deui. Kulantaran dirasakeun kitu bae nyana ka imah kula datang, kiai kula dicandung cek nyana bagus cek kula sorga, lain sorga sorga. Kiai main naon cenah. Ieu mah terus terang bae minta penenang ka kiai hiji mun bisa meminta cai supaya kula bisa sabar, lamun henteu lah kula meminta ditolak bae. Yo, ka sorga teu jadi teh mah neng kos kitu mah. Henteu kiai cenah jaloba keneh jalan sorga mah sok haju bae. Si mah kieu bae neng sing sabar heuh kula minta cai supaya sabar, lamun teu bisa sabar Tolak bae geus kula daripada ngadorakakeun ka kula, ngadorakakeun salaki cek nyana teh. Dibere cai bae ku kula balik nyana. Dirasakeun ku nyana tenangna sakedeung doang. Sapoe dua poe tenang mah nya dua poe minta cai deui, minta cai deui cek nyana. Akhirna mikir bae nyana lah cek nyana deuk bunuh diri bae, pusing aing. Puyeng cek nyana ieu, panyakit ti dieu ka dieu sabelah migrain ieu. Puyeng migrain dijieun tam. Awak nyeri cek nyana dirasakeun barang dicandung teh katenangan tadina mah timbanganana 80 barang dicandung kuari 35. Tinggal tulang doang. Mun aya anjing diudag anjing pajar tulang hirup. Duh cek nyana ieu awak geus kieu bae puyeng amat. Ya puyeng biasa ya puyeng. Geus ka dokter. Ka dokter dibere obat, kesep obat puyeng deui. Ke ka dokter deui. Malah di ronsen panyakitan. Tetep puyeng mah puyeng bae hayang. Puyeng kekesangan, kesang tiis. Kesang tiis. Akhirnya nyana neangan alternatif ah cek nyana deuk bunuh diri bae. Cara make bunuh dirina make paranti anu sok diusap-usap teh ka dieu obat nyamuk teh naon ngaranna? Puspa. Sari Puspa diasupkeun ku nyana kana gelas 5 seret set set aja diaduk-aduk ku nyana set kana gelas diinum lek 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 lek. Pasti aing paeh cek nyana geus siap-siap bae. Tapi tetep muji mah inget nyana bunuh diri ongkoh muji ongkoh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Po, kesangan. Wah, luar biasa. Kesang wah paeh asana cek nyana aing. Paeh kajian goku mah. Reungit ge paeh komo aing cek nyana. Terus gitu-gitu. Beder naik puyeng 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 puyeng. Aya tak ka mata reup. Hees. Teu kebel hudang 10 menit. Plong be cager. Puyengna teh cager, awak nyeri henteu. Masya Allah. Cek nyana nu dimaksud mah bunuh diri kok jadi cager. Nu mantak besi di dieu aya nu puyeng Puspa. Cager. Tah eta dek bunuh diri teu jadi jana. Bebeja ka kula bari seserian bae. Kiai cenah kula dek bunuh diri teu jadi. Pan teu jadi hartina dilaksanakeun tapi teu maot. Oh bener cek Quran. Jamaot mah idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di Kampung Jati aya di Jati. Jati eta mah TBC. Jadi lamun peuting keh be batuk be teu eureun-eureun batuk be datang ka diusapan ku pamajikanna di kieu-kieu tetep bae oho oho batuk bae geus sababaraha bulan batuk frustasi nyana. Lah cek nyana aing mah mendingan paeh bae. Bunuh diri akhirna neangan Baygon, Baygon cair teh dikadijakeun. Oh, kana gelas teh. Seduh make caihan. Diinum ku nyana lek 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 lek. Niat paeh maksudnya nyana. Nawaitu an amuta. Langsung naik naik. Nek nek ngapain berarti aing. Paeh. Wah, utah uger. Utah uger terus kala luar makanan minuman kala luar bahkan bangun hejo-hejo hidung-hidung keluar kabeh bea keluar kabeh leles kieu cager TBC na cager bae geus datang ka kuari ge hirup keneh TBC na cager bae geus cager tah matak besi aya nu batuk bae Baygon coba ge mun teu koit bisa. Eta mah keur carita ajal. Ai can datang ka ajal mah atuh henteu bae. Atuh henteu bae, Masya Allah. Tapi datang ka ajal mah babari bae. Ajal mah babari bae. Nah, di Cisoka ngan moal dibejakeun Cisokana di desa mana. Eta mah mantes sejarah nu kukula dicarita-caritakeun we tas keliling Wali Songo, balik datang ka imah Isya, mandi, tas mandi dahar, tas dahar terus salat, tas beres salat sosonoan jeung pamajikanana. Geus beres sosonoan, lain beres sosonoan keur sosonoan. Cak pamajikanna ka haji kebel amat tuh turun-turun. Di beuteung bae teu turun-turun. Caknya pan ngabeuratan ieu ka haji. Tapi diantepkeun bae meureun saminggu sono jasa meureun. Ya biasana sono ge tilok kieu-kieu teuing. Ieu mah teu turun-turun. Aju dibeja diciwit ku pamajikan cicing bae ka haji, ka haji. Pan kebel amat teu turun-turun. Ka haji, ka haji. Dibalikeun ku pamajikanna gubrak geus eueuh nyawaan paeh di luhur beuteung. Coba eta pan. Nu sing hade ge ya Allah ya Rabbi. Tengah hiding di luhur beuteung maot mah. Tengah hiding di kendaraan, tengah hiding keur di masjid. Ai kiai nu di Bogor mapan keur amin amin tas wiridan magrib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Maot. Deres tah mah nu kos kitu mah. Dibitung hiji deui dibitung gosok ngaji malam Salasa bae ka kula. Tas keur salat duha tah mah keur sujud. Cek pamajikan angel amat teh ka haji sujud teu hudang-hudang tamu geus aya deui aya deui. Sujud bae kieu ye di deuleu keur sujud deui di deuleu keur sujud deui di deuleu keur sujud geus aya sajamna sujud bae. Dideukeutan ku pamajikanna sujud bener apa lain sih cek angel amat. Ditoel ku pamajikan dikitukan. Lu mau. Nah ieu lah nu mantak sing hade urang ieu nya lantaran maot mah kos kitu. Kumaha Gusti Allah bae. Urusan maot ulah sieun-sieun lantaran tama urusan ajal nu paling dipake khawatir jeung sieun mah ieu sanggeusna maot. Urang dicabut nyawa set mata urang muka gilir gumilir kakatuhu kakenca kakatuhu kakenca. Ketika ngagilir kakatuhu ningali pemandangan surga, ketika ngagilir kakenca ningali pemandangan neraka. Terus bae kakenca kakatuhu kakenca kakatuhu di mana-mana eureun di katuhu tet sorga. Di mana-mana eureun di kenca set neraka min alamatis syaqawah. Kos kitulah sakaratil maut. Ya Allah ya Rabbi. Urang engke bakal kumaha eta sakarat? Apa dikatuhu apa dikenca? Ilah nu selalu dipikir ku para solihin, ku para wali-wali Allah, ku para ulama ketika peuting engke di mana eureun mata urang. Dibawalah roh ke Yerusalem. Di mana didinya teh urut Kangjeng Nabi ka Masjidil Aqsa lantaran didinya lah tangga nu kaluhur langit. Roh urang dibawa kadinya ditaekeun ka langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh geh lamun bagus. Lamun roh urang goreng teu ditarima kakarak di langit kahiji bae ge ditanya engke. Malaka malaikat ditanya malaikat teh, "Hei malaikat, fulan, saha eta roh saha nu dibawa?" "Ieu mah roh Dedi." "Urang mana?" "Saga." "Kumaha coba deuleu buku heula?" Barang di deuleu buku ngadu kotok aya. Main gapleh loba, main remi ambalaya, bahkan nyedak-nyedakeun si emba loba jasa. Cak malaikat, salatna saeutik, puasana saeutik, maksiatna loba, teu narima langit kalur. Kahandapkeun deui, dijejek ku malaikat, set kahandap. Tapi lamun bagus naik. Langit kahiji bagus, langit kadua bagus, katilu bagus, kaopat bagus sampai ka Sidratil Muntaha. Irji cek Allah balik. Nu jore jeung nu bagus bakalna eta roh cicing di luhur lawang hareup. Di mana urang berbaring di dinya neuleukeun urang ka urang sorangan. Oh, aing nu ngalayat ka deuleu ku urang. Tatangga daratang nu ceurik, buh sagala rupa. Urang terus dibawa ke tempat mandian, milu urang di luhur neuleukeun jasad urang dideleukeun ku urang di pandian nu mandianna kadeuleu ku urang saha saha saha. Beres di pandian geus disiapkeun boeh di tengah imah, langsung dikadenyakeun plek urang neuleukeun di dinya, langsung diwedakan, langsung dikapasan, beres terus dibungkus. Kahiji bungkus, kadua bungkus, pas bungkus nu katilu urang asup ka dinya sup. dibungkus aya di dinya urang. Terus ditalian reketa dipocongkeun. Nu kamari ieu make lepis, kamari ieu make dasi, kamari ieu make jas, kamari ieu make jubah, sampingna ge BH, estamer dan lain sebagainya. Poe ieu mah dipocongkeun bae. Tengah hiding eta teh bupati, gubernur, presiden, komo RT mah alah geus pocongkeun bae geus habek. Malah mah hirup keneh ge pocongkeun habek. Dipocongkeun bae. Tengah hiding sasa. Ya Allah ya Rabb. Langsung dibawa diasupkeun kana jenazah. Disolatkeun imam nasaha urang aya di dinya ngadenge. Allahu Akbar, Allahu Akbar ngadenge. Bawa ke kuburan urang aya di dinya ngadenge urang. Masya Allah mun teu percaya gara paeh ge. Di dinya asupkeun ka jero kuburan diazanan urang ngadenge. Terus dikakalerkeun. Buka pipina, buka pipina, adekeun, tempelkeun kana taneuh. Nu kuari pipi jadi kebanggaan artis. Ho, LDL na ge 27 lapis. Maka shadow dan lain sebagainya isu pageto mah ditempelkeun ka dieu. Nu kuari jadi kebanggaan pipi, aya riaan di dieuna, aya asa kasep, aya asa geulis, aya asa bagus. Lain dipakai bersyukur ka Gusti Allah, diwuduan, dipakai ka Gusti Allah ibadah, dipakai acting-actingan, dibales ku tempelkeun asalna tina taneuh minha khalaqnakum. Kuari ye dikataneuhkeun deui wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tempelkeun, tempelkeun. Buka ieu na, buka. Hijikeun, hijikeun tali-talina ka dinya. Tutupan, plek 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 geus mulai rada poek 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 plek. Wah, mana golok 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 ieu kurang pas ya, ieu kurang pas. Urang ngadenge di dinya tah kurang pas. Ya ade, golok golok. Bos, tincakan, korolok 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 korolok. Urang ngadenge korolok korolok korolok. Oh, beuki pa, beuki poek, beuki poek, beuki poek. Nu kamari dibanggakeun ku urang guru urang. Poe ieu mah muridna sorangan nincakan ka guruna. Nu kamari ieu anak ngahormat ka indung jeung bapana, poe ieu mah ditincakan ku anak. Nu kamari ieu bos urang, poe ieu mah ditincakan. Saha bae tidak terkecuali bawa ka leuweung. Geus teu layak hirup di lembur lantaran geus eueuh nyawaan. Sebab lamun geus pae mah boro-boro sasaha pamajikan ge geus embungeun babarengan. Geus paeh mah boro-boro sasaha salakina ge geus embung. Andai kata di dieu aya panganten anyar kakarak saminggu, kemudian pamajikanna maot, pamajikanna maot. Tengah peuting kira-kira jam 12 di kamar sorangan, salakina bebeja ka bapana ka mana hararudang kabeh. Harudang kabeh tetangga hararudang jam maot ieu cak mitohana ceng kaminantuna aja aceng maka karak saminggu ieu nya ieu mah kieu bae besi aceng deuk sosonoan aceng di jero kamar bae kuncian kami mah di laluar bae cak minantu udah jadi aja saya titah duaan bae di jero kamar sanajan karak saminggu moal daekeun embung cak minantuna emang guna embung ih di bapak sok macem-macem bae henteu ieu mah besi sono bae lah sajuta kali sono embung emang kunaon gitu ceng atuh embung mah kieu bah kamari mah mun ditoel noel deui kuari mah ditoel ngabaget bae kari mah dia kamari mah diajak seuri digoda nyana seuri deui atuh kuari mah pan mun urang seuri sorangan bae embung jadi berbeda mantak embung dina seuri na ge ku urang diajakeun seuri nyana seuri atuh urang bisa paeh di dinya embung tak jadi berbeda geus lain alam nyana ge geus teu betaheun kuari geus aya di jero tah di jero kubur mulai talqin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Cek Imam Subki barang datang kadinya urang hudang nyekel ka dieu. Oh aing paeh. Ya Dedi, ya Haji Sadar, sahabat nu maotna. Uzkuril ahda alladzi khalat alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna Ngadengekeun. Didengekeun sampai selesai. Oh aing paeh. Beres urang barali kabeh nu ngubur, nu ngubur geus salam assalamualaika ya Dedi antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun nas'alullah lana salamah wal afiyah wal barakah. Terus beres urang mah balik mulai amal datang. Lamun amalna bagus kas kasep jasa nyeseungit. Lamun amalna goreng Masya Allah jobet jobet bahasana ge jobet leuwih ti jore jobet mah jobet. Masya Allah kan nya baunya jobet tergantung kumaha keur di duniana urang beramal. Urang hudang ieu saha kasep amat wow bae lain asana can jorang nu kasep kos kieu jadi sagama eueuh nu kasep kos kieu paling ge haji sadar jasa kitu ayana. Ye, sok macem-macem bae ieu teh babaturan keur di dunya. Asa teu boga batur kos kieu henteu. Yih. Ari eta salat, puasa, zakat, haji, tahajud, duha, sedekah kabeh dihijikeun tah ieu jadi kula. Oh amal kula. Muhun geus tenang bede, tenang bae. Sakedeung deui bakal aya malaikat Munkar Nakir nanya ente sare bae. Kula nu bakal ngajawab. Tenang geus. Masya Allah saat-saat urang eueuh nu ngabaturan ternyata amal. Barang nu jore mah ieu saha jore amat. Wah, tuau bae. Lain asana can nyorang deuleu kos kieu jas. Itu di aku. Sa batur ente. Batur di mana? Aya eta ngadu kotok. Ye. Main gaple. Ye. Mabok teh urang diseret teh. Ieu. Mawa si mbak teh nu disedekeun. Disedekeun di mana? Eta susunan nu di ojol jeung baso teh. Iya. Insyaallah. Segala rupa amal goreng diwujudkan jadi kula. Sakedeung deui bakal aya malaikat Munkar Nakir nanya, "Hah, sia aing mah teu tanggung jawab." Masya Allah. Sia hade ta ieu urang bakal kos kitu Gusti Allah nu agung. Masya Allah. Mantak dijaga coba geh mata urang, dijaga coba geh ceuli urang, dijaga coba geh irung urang, sungut urang, beteng urang, dubur kubul suku, beteng urang, terutama hate urang. Moal kebel hirup di dunia, ulah sok kokomoan. Urusan dunia mangga bae tamah nu tani, nu dagang, tapi sesuaikeun jeung aturanana. Ja aya aturan bersyariat urang teh atuh, dagang cek syariat kumaha nu bener, tani cek syariat kumaha nu bener, urang jadi pemerintahan ti mimiti desa datang ka presiden ja aya aturanana nu bener. Ieu isuk pageto bakal ditanya urang seluruh aktivitas urang, amal urang nu ku urang digawean bakal ngawujud jadi batur urang, lain bae di kuburan batur eta teh engke bakal digiringkeun milu ka mahsyar, bakalna ditimbang amal, amal eta milu bakal nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim, amal eta milu bae, lain sakadar di jero kubur terus bakal jeung nyebrang-nyebrang. Bayangkeun coba ku urang, beuh lamun urang mamawa amal goreng di jero kuburna bakal kumaha, digiring ka mahsyarna ka mauqifna bakal kumaha, ketika ditimbang amal urang, ditimbang nu ngabaturana amal urang nu goreng teh, ya Allah ya Rabbi, sedih amat. Bayangkeun coba Pikiran urang ke dimensi amal, ke dimensi alam nu itu. Jadi dunia mah sakedeung. Dan mentek ge sing ada jaga, jaga. Mentak cek para wali Allah deuh beramal syariat mah loba jasa. Tetapi beramal datang ka ihsan mah hese jasa. Iman di araji, Islam di araji, tapi datang ka ihsan hese. Ihsan teh hartina kumaha? Ihsan teh asa neuleuh ka Gusti Allah. Lamun teu bisa asa neuleuh, asa dideleukeun ku Gusti Allah. Mantep jasa urang lamun geus asa dideleukeun bae heulanana nu paling rendah. Urang salat asa dideleukeun ku Gusti Allah, urang puasa asa dideleukeun, urang dagang asa dideleukeun, urang munggah haji asa dideleukeun, urang tani asa dideleukeun, segala rupa asa dideleukeun, aman hirup urang. Ieu nu mantak urang popohoan ge teu asa dideleukeun-deleukeun acan, komo asa neuleuh ka Allah mah. Aya aki-aki umur 90 tahun masih kaneh nanyakeun remote TV pan bloon. Geus ngageter bae ieu teh ku galedeg gitu aki-aki. Dipencet drag. Waduh, bener aya dangdut. Cek yana gedekeun sorana atuh, gedekeun aki mah pan geus torek, gedekeun. Geus gede teuing ki. Sia gede teuing ge, aki mah teu gadenge. Aya nu ngahalangan. Ya, awas kahalangan aki. Marah nyana. Eta akibat naon? Asa teu dideleukeun ku Gusti Allah. Lamun boga asa dideleukeun ku Gusti Allah mah malah nyarekanan eta. Malah nyarekanan boro-boro hayang neuleuh. Mana geus kolot, mun diambean ieu geus bau kuburan, tapi masih keneh neuleuh TV keneh bae nanaonan. Ieu lah akibat teu boga rasa dideleukeun. Mantak kula sok dongeng aya hiji santri bobogohan jeung santri deui. Aduh, mantep tah. Bobogohannya nah, itu santri mah jeung santri deui mah nya santri jeung si Mbak. Oh, kabeneran pas jam 9.30 si awewena deuk beli baso, kabogohna aya. Pan pas jasa eta. Pas jasa. Barang disapa di tengah jalan neng urang ngobrol lah sakedeung ditu. Atuh dasar sasarua bogoh atuh siap. Atuh santri tinggal santri, santri ge jelema ieu. Lain monyetnya na ge atuh. Bobogohan. Diuknya na rada ngarendeng saeutik. Ai patoel mah tilok santri mah haram. Ai ngarendeng mah haram, haram bae rada leutik dianggapna. Ngarendeng yen. Ai praktek si lalaki, na si lalaki ngadeukeutan Noel. Begitu nu cek mah jigana ulah cek kabogona ulah di toel ih urang pan can nikah. Atuh teu nanaon sekedar Noel mah kieu bae cek dena. Lamun urang deuk happy-happy, waduh. Coba pang ningalikeun heula bisi aya kokolot-kokolot bisi aya anu neuleukeun pan urang isin cek dena teh. Ai kitu bang geus eueuh sasaha. Ya tinggal urang duaan, oh masalah cek dena. Coba kakak intip heula diintip tah. Ku si lalakina teh santri keneh, santri urang sagama emang kitu ieu. Kadi jadi neng geus eueuh sasaha. Bener, bener. Coba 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 ke belah ditu besi aya keneh. Dideuleuan deui, balik deui geus teu aya sasaha neng, geus aya. Dideukeutan ke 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 ke. Coba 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 abah, abah tuh ibah abah. Emak besi aya keneh di hareup. Coba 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 ditempo. Neng, geus nutup malah mah. Geus nutup geus teu aya sasaha. Deket si santri dieu ka dieu. Begitu dicekel pundakna. Cek awewena, coba-coba. Allah geus hees tancar. Atuh si lalakina ngejak. Je. Cak santri lalakina atuh Allah mah la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Atuh haju ngadalil panjana di dinya. Allah mah tilok nundutan tilok hees. Atuh aya teu nundutan teu hees mah urang dideleukeun bae cek si nengna. Atuh atuh geus lah ulah waka engke bae. Di mana-mana geus nikah moal jang saha deui. Ti luhur sausap rambut, ti handap sahibas dampal jeung doton-dotona jang kaka. Tapan eta ai aya ihsan mah ngeunaheun. Aman sakitu geus duduaan. Manusia sekitar geus eueuh, tokoh geus eueuh, nu ronda geus eueuh, dideuleu indung bapana geus sare. Geus endek ka maha deui tinggal duaan doang lantaran di jero dadana aya ihsanan nyanapan ngomong Allah geus hees ta encan. Atuh ngageter santri mah dikitukeun. Tapi aya si emas mah moal. Mun cak si neng teh, "Mas, jangan dulu." Emang kenapa? Tuhan coba udah tidur apa belum? Wah, inget-inget Tuhan. Lagi begini inget Tuhan, mending inget hantu aja. Aya ihsanan moal jadi pengaman di jero hati aya ihsan mah. Nu mantak dina irsyad teh, dina irsyad aya dongeng kieu. Aya hiji awewe ngaranna Siti Malikah. Waduh, tama geus anggeus tama geulis geus. Geus pokona hese tama irungna mancung, bulu matana bentik, Masya Allah, pipina ngadaun seureuh, ceulina rangcung. Pohara jasa tama lenggi sakumaha biola. Aduh, bitisna ngabuah jantung, urang dieu mah pan ngabuah nangka mah lulu pan. Saware. Ieu mah geulis jasa geus geulis jasa ngan hargana teu kurang ti asyarati alafi dirham, 10.000 dirham, mahal jadi. Jadi nyana teh WTS, wanita tuna susila. Eta bahasa urang Jakarta, bahasa urang dieu mah dongdot. Bahasa belah ditu belah Bandung perek ngaranna. Bahasa nu kuari keur ngetren mah jablay. Jadi WTS, dongdot, jablay, alfazun mutaradifatun bimaknan wahid. Cak santri mah eta-eta keneh. Aya hiji santri ustad. Eta kabung bulengan leuleus Siti Malikah teh ku geulis amat da si budak. Tandingna aing mah hayang jasa ngasaan hees jeung nyana. Ngan tarifna 10.000 dirham. Hah? Geus aing mah dek dagang heula, dek mencari heula. Ke geus aya pokona aing sanajan sapeuting kudu hees jeung nyana. Dikersakeun deui. Menang tah harga 10.000. Datang ka dinya. Tok trok tok trok trok. Siapa? Saya ini Abid. Abid, iya. Bawa uang berapa? Sesuai tarif. Oh, kalau sesuai tarif udah tenang. Dibukakeun lawang. Pintu terbuka buat yang bawa uang 10 dirham, 1000 dirham, 10.000 dirham. Asup si santri ka jero ustad teh teh. Nulu kagelisan geus pohara jasa. Kunci lawang geus beres, kunci lawang ngobrol, sanggeus ngobrol langsung dibuka bajuna. Si ustad jadi pangmukakeun bajuna deui. Baju kaosna dibukakeun, beres nyana ge BH na dibuka. Wah, gunungna geus kadeuleu. Aduh, tinggal androkna ge diporosotkeun. Tinggal du hijina. Ah, sanajan kikituan ge model haji sadar mah geus naonan. Geus kolot kitu. Tinggal hayangna doang hek hek bae. Sekali naik pae. Nafsu besar tenaga kurang. Nah, tinggal sempakna doang. Salak lalakina dibuka, nyana dibuka. Nyana geus ngadangkak di luhur kasur. Sini Abid. Kita senang-senang, kita happy-happy. Begitu dipeluk ku awewena teh eta. Kesangan. Kesang, terus gegeter-geter. Cek Siti Malikah asana ti mimiti jadi WTS kakarak manggih lalaki dipeluk ngegeter kieu. Ujung kesangan kieu. Dinasehatan ku nyana tenang bae. Emang kunaon abdi sieun moal aya sasaha, sasaha sieun ka saha. Geus terkenal Siti Malikah mah di mamana ge. Eueuh, eueuh kasieun geus tenang bae. Diusapan terus begitu dipeluk beuki ngageter sakumaha nu nirisan. Kaget Siti Malikah teh. Ditanya, emang kunaon sih bisa ngageter aja kesangan kieu? Pan ieu geus seja meureun mantan kieu ge. Kula geus seja ka dieu, sanggeus geus seja. Menang neangan duit teh geus sababaraha bulan. Makana kok bisa jadi kieu? Tapi tiba-tiba kula sieun ka Allah. Hah? Sieun ka Allah, sieun ka Allah. Asal dideleukeun ku Gusti Allah. Meureunanan ngeunah nama hanya sababar menit atau nguruskeun sajam 2 jam, tapi engke di jero kubur bakal dikumahakeun jelema nu zina. Eta kula boga sieun kitu tah geus kula mah duit nama los bae cokot tah mah sodakoh bae ngan kula mah dek balik bae. Waduh sodakoh ka WTS mantep jasa. Aturan mah dikamasjidkeun saga kudu nama. Oh ieu mah sodakoh. Ih cek kira kela ke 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 ke. Engke heula teu geunaheun dikitukeun mah. Kula mah kajian guku mah gedek nanya bae ieu nu mantak kieu kunan sieun ka Gusti Allah lantaran Allah mah teu pernah nundutan teu pernah sare tetep kula dideleukeun bae. Nang ibadah sababaraha taun mah nya kudu hancur ku sababaraha menit sababaraha jam. Moal kula mah kajian guku mah ge. Adapun duit nang sejak neng mangga bae. Waduh cek manehna asana can pernah manggih lalaki model kieu kok ieu mah jadi kieu. Kieu bae kula mah minta alamatna kula deuk nuturkeun tetep mun kula jadi pamajikan kakak daek tante. Ih, nanaonan boga pamajikan WTS. Mbok, loba keneh santriwati ge. Henteu kula mah ieu mah deuk mengabdikeun diri bae tah mah deuk kawin deui jeung nu sejen teu nanaon kula mah deuk jadi nu kadua, nu katilu, nu kaopat oh masalah geus. Kula mah hayang dididik bae ieu mah ridho jasa tah mah misalna kula deuk di naon kitu ngaranna deuk di naon kitu digilir 2 poe sakali, 3 poe sakali, 4 poe sakali kula mah geus ridho bae nu penting mah hayang jadi pamajikan minta pangbimbingkeun ke. Lamun daek ku kula dibukakeun lawang, lamun teu daek moal kula. Lantaran nyalametkeun awak geus pokokna mah teu nanaon minta alamat dibere alamat. Balik si santri datang ka imah mandi, sanggeusna mandi terus salat tobat ka Gusti Allah. Tobat terus tobat. Isin jasa ka Gusti Allah. Masya Allah masih keneh disalametkeun. Aya ihsanan mah salamet bae. Tapi pan kuari mah boro-boro ala kehejo. Ustad ge loba nu kajadian boga anak di luar nikah, bloon jasa ustad. Ustad. Tapi lain di dieu mah aya hiji doang lah. Ieu teu beres ye kuari alam. Masya Allah karim. Eueuh ihsan mah cilaka. Akhirnya Siti Malikah neangan, begitu neangan kapanggih. Begitu kapanggih si Abid teh kaget. Kaget ku kaget-kaget na embungnya na teh kawin jeung Siti Malikah. Nirisan deui, nirisan pingsan, paeh harita keneh. Diurusan, sanggeusna diurusan cek Siti Malikah ngadongengkeun ti awal tepikeun ka eta beres dongeng kula moal balik besi boga dulur komo adina kula hayang ditikah demi cinta ka Ki Abid tetep kula mah kajen ditikah ku adina ge eueuh masalah. Aya cenah adina ngan miskin jasa. Oh masalah lah jadi nyana jang geus kebel kula sugih bae. Bae hayang nyaho coba kawin jeung nu miskin cek eta. Tah mun aya awewe kos kitu mantep nekat tah. Mun aya awewe geulis, sugih, kemudian nekat kawin jeung nu miskin, mantep eta sebenarna mah. Ulah hese-hese haji sadar ge daekeun ieu sebenarna mah eta. Tah kasimpulan lama dikawin, nah ieu aya ihsan, ihsan masyaallah. Lamun urang nyaritakeun jelema nu bisa ngajaga mata bae hiji salamet. Baheula zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa teh di Israel, kali Bani Israel. Loba kuari anu ziarah ka Israel ka ditu. Kamari mah kula kakarek datang ka Irak, ka Iran. Di ditu sejarah katusi ka makom kitu Imam Ghazali, Masya Allah kuari lamun ngaji Ihya, ngaji Minhajul Abidin kabayang makom Imam Ghazali. Nah ieu mah ka Israel, Israel dinya aya makom Kangjeng Nabi Musa di Hebron. Tah baheula Kangjeng Nabi Musa kungsi kohtu-kohtu teh paila. Masyarakat urang Bani Israel demo kabeh ka Kangjeng Nabi Musa titah istisqo. Akhirna diizinan ku Gusti Allah istisqo. Cek Kangjeng Nabi Musa, ukhruju ilal jabal, yu urang ka gunung, urang istisqo di gunung. Berangkat kabeh ka gunung ngan cek Kangjeng Nabi Musa, dulur-dulur kabehan lantaran urang endek menta hujan berarti endek ngandelkeun doa. Sedangkan doa teh nu diijabah nu bersih, lamun teu bersih moal diijabah. Ku ayana sakitu mohon dengan sangat ka jelema nu boga dosa ulah milu jeung kula. Jelema nu ngarasa boga dosa ulah milu. Akhirna masyarakat kabeh aing mah boga dosa teu milu, kabeh teu milu. Ditanya ku ke Kangjeng Nabi, kunaon itu marilu? Kami mah KBG euweuh nu kaluar tina dosa aja berdosa kabeh. Euweuh salah cek Kangjeng Nabi Musa, daripada dibarengan kunu dosa, kunu berdosa, engke teu diijabah doana, maning ulah marilu. Aya jelema buta kieu. Hey buta, ulah. Ayo maneh teu ngadenge instruksi ti kaula? Ngadenge. Aju maneh kunaon teu balik? Ulah mandek milu bae jeung tuan. Emang maneh ngarasa teu boga dosa? Duka dosa, duka henteu, ngan kula mandek milu rarasaan mah kula mah teu boga dosa. Ngan pernah kieu doang kula mah. Baheula, baheula. Begitu kaula keur leumpang eta manggih aya lawang muka, begitu buka ku kula direret aya jelema kolebat bae, duka awewe duka lalaki. Harita teh kula ngarasa dosa, boa lalaki boa awewe. Munajat ka Gusti, Gusti besi dedelean kula nu eta teh doraka, abdi mah dek dicolok bae mata Gusti tobatna. Dicolok matana bret dikaluarkeun abeh teu neuleuna naon deui. Tah tobat kula kos kitu, mun eta dianggap dosa kula moal milu, mun eta teu dianggap dosa tobat kula, kula dek milu jeung tuan. Ye, cek Kangjeng Nabi Musa pohara jelema ieu. Tobat datang ka kos ge milu, ieu mah teu berdosa ieu mah milu. Milu ayo. Langsung nyana ngadoa kudusun kudusun terus beres beres encan ge anggeus-anggeus acan ngadoa geus hujan ngeberleg breg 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 breg. Kangjeng Nabi Musa jeung nyana babaseuhan balik. Tah eta teh ngajaga mata pohara jasa. Satu ketika deui begitu aya hiji perjalanan, di perjalanan ieu kaum-kaum pedagang begitu keur leumpang aya maung, maung galak jasa. Maung teu meunang aya nu ngaliwat dicaplok bae ku maung eta mah. Asal aya nu ngaliwat budak pemuda caplok bae. Aya nu ngaliwat deui awewe caplok bae. Aya nu ngaliwat deui kadinya calon lurah dicaplok bae modar. Geus banding dipodaran habek maung kos karar itu ieu. Podaran kabeh dileg-leg bae ku maung. Kabeh bingung ieu urang neuk liwatna kumaha ieu. Waduh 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 waduh, aya tah nu nanya, dulur kira-kira saha ieu seorang lalaki anu mawa pedang? Geus urang gelutan ku pedang malah kajen ku kumaha ge manya teu paeh. Aya nu ngajawab, aya nu mawa pedang meureun nyaho aya nyaho eueuh lalaki ngan henteu kudu ku lalaki asana. Di luhur onta di jero sakeduk aya seorang wanita asana cukup ku awewe eta ge. Duh gagah amat. Teu kudu ku lalaki cukup asana ku awewe eta bae ge. Coba ge, awewe eta mah ahli ibadah ka Gusti Allah. Coba datang ta ka awewe. Ya bunayya he wanita unzuli coba turun. Aya naon cek manehna? Dihareup aya macan setiap anu liwat kabeh dilegleg ieu ge calon lurah geus dileglegan kabeh. Paraeh kabeh. Cek awewe atuh calon lurah mah kajen kana malodar. Ih suka juki kituana. Desa sanu mimpin atuh. Kanyeun KTP hese. Ieu mah tulungan bae awewe. Nya kieu. Kula mah moal turun cek awewe. Salamkeun bae bejakeun Fatimah hatur salam ka eta macan, kami berserta rombongan dek liwat salamkeun ge ka ditu ge. Asana macan kudu indit. Wah hebat amat ku salam doang bisa indit. Oh tah mah awewe lain bantrak-bantrakeun. Coba tanya alamat orang Sagata lain teh sih. Coba cenah. Bener bae. Wahai macan. Macan nanguk kieu. Fatimah yukriuka salam. Fatihah Fatimah ngahaturkeun salam ka anjeun. Ayeuna aya di sakedup kami jeung rombongan Fatimah bakal liwat hampura. Eta macan teh ngarti unggeuk indit. Geus bae indit. Aman berangkat terus. Eueuh nu ngaganggu. Eta si lalaki kaget. Eta awewe ku hebat-hebat teuing, hatur salam doang. Hatur salam doang. Bisa liwat. Nanya nyana, "Neng, ai neng eta kunaon make henteu turun ngan salam doang ge eta macan bisa sieun emang kunaon?" Cek awewe kaula mah embung turun, teu kudu turun ge geus lah sakitu mah insyaallah. Ke neng nu mantak embung turun kunaon? Nu mantak embung turun kulakan awewe ai macana lalaki. Teu bagus atuh mah nya awewe neuleuh ka lalaki. Ka macan ge embungeun. Coba neangan awewe di dieu, coba nu embung di deuleu ku lalaki. Mun aya sapotong be. Ngajaga mata ya karim. Istimewa jasa tuh gitulah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, mata dijaga, ceuli dijaga lantaran al ainani tazniyani wal udhunani tazniyani wal yadani tazniyani cek Kangjeng Nabi wal rijlani tazniyani. Mata zina, ceuli zina, sungut zina, leungeun zina, kabeh zina. Engke kaget urang begitu ditimbang amal, padahal mah teu pernah zina, tapi itu tulisan zina ambalaya. Lantaran tuh bisa ngajaga mata, mata acan tuh bisa ngajaga celi-celi acan. Jaga mata, jaga celi. Hese. Cobalah datangkeun ibadah ka boga rasa asa dideleukeun ku Gusti Allah. Lamun urang teu bisa asa neuleuh ka Gusti Allah, rasa dideleukeun ku Gusti Allah. Lamun urang geus datang ka dinya, ngeunaheun coba ge. Moal capek. Urang keur leumpang, aya awewe. Aya awewe ye, moal capek. Begitu di dalam peureum. Tanya, kunaon peureum? Hidung. Sugan teh haram sial sia mah. Lamun urang datang ka dinya teu maelu. Mantak mata biasa bae. Okos anu neuleuh padahal hate urang teu biasa. Ihsan teh kos kitu. Nah, kula ngajakan khusus jang diri kula oge jang urang kabehan, yu urang ibadah ka Gusti Allah, baguskeun Islam, baguskeun iman, datangkeun ka ihsan, minimal ner-neran we asa dideleukeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mantep jasa lah ulah asa dideleukeun ku Gusti Allah mah. Urang teh bakal boga dimensi di luar nalar. Lamun urang geus datang ka dimensi eta, bakalna urang hirup laluasa jasa. Sebab mata urang mah ayana di alam anu sogir, dedelean urang terbatas. Tapi ketika urang geus asa dideleukeun ku Gusti Allah, mata hate urang bisa nembus ka kuburan, bisa nembus ka mauqif, bisa nembus ka mahsyar, bisa nembus ka jembatan Siratal Mustaqim, bisa nembus ka neraka, bisa nembus ka sorga. Bisa aya rasa sieun ka Gusti Allah. Iyalah lamun urang geus datang ka dinya nikmat. Di mana atuh kiai eta teh belajarna? Sugan aya di SD, moal aya di SD mah. Di SMP moal aya, SMA moal aya. Kuliah cenah, jauh. Di mana tuh? Aya ge di pondok pesantren. Ngaji heula nu rapi syariatna. Imanna dirapihkeun ilmu kalamna. Kabelah dituna eusian di jero hate urang ku inget ka Gusti Allah. Engke ge ner-nera. Lamun urang geus boga rasa nikmat ibadah sorangan geus ayaan. Tinggal sakitu bae. Di loba jelema urang biasa bae, tapi ketika keur sorangan nikmat, akal urang bakalna leuwih tibatan nu sejen. Sebab akal teh aya akal jasmani, aya akal ruhani. Kebelah ditu nama aya akal imani, aya akal ihsani. Lamun urang ke ngaji torekat mah kos kitu. Akal jasmani, aya akal islami, aya akal imani, aya akal ihsani. Panjang urang mun dongeng akal bae gitu. Di antara anu loba akalna hewan mah kancil. Teh eta kancil teh sanajan detik tapi akalna nya nama di luar nalar. Boro-boro sasa mau ge eleh. Nah, saeutik deui kula sok dongeng kancil teh. Aya hiji hewan rajana ngaranna rajana kan maung. Tah eta maung teh ngadaharan hewan nu sejen bae akhirna hewan-hewan musyawarah. Cek hewan-hewan teh urang ieu unggal poe di daharan bae ngan ngadaharna ngacak. Kuari mah kieu bae lah, urang suguhan bae sapoe hiji, sapoe hiji, sapoe hiji. Abeh teu ngacak. Ku ayana sakitu engke kurang dikocok saha nu kaluar eta dibagikeun, eta nu kaluar eta dibikeun. Setuju teu? Setuju. Musyawarah jeung maung, maung. Kuari mah barang daharna ulah ngacak. Kami geus ngayakeun permusyawaratan. Jadi tiap-tiap poe ku kami dikocok eta nu kaluar jadi santapan ente sebagai raja di leuweung ieu. Setuju? Ya aing geus musyawarah mah cek mau nggak masalah. Oh, masalah kami mah nu penting aya dahareun. Kitu bae geus, sapoe blek embe bikeun. Alhamdulillah cek mau. Poe isuk blek aya deui kotok. Pan leutik atuh kaluarna kotok. Oh iya geus masalah geus kotok. Isuk deui Persib blek, aduh leutik deui wae cek cenah. Ieu nu kaluar. Berdasarkan permusyawarahan seperti ieu. Oh iya geus masalah. Begitu dak isukna eneng, ieu mah rada gede ya. Cek nya mantep. Sebeuh ieu mah. Barang hari kaopat blek kancil. Kancil mana ieu kena giliran. Oh, no problem. Cek kancil tuh siap bae cek nya atuh jatuh. Urang mah atuh geus nasib meureunana. Waduh mantap jasa. Meureun kancil ngaji nyaho ka nasib sagala ya. Siap. Datang. Waalaikum. Waalaikumsalam. Kancil jang. Heeh. Mana jadi santapan pak ieu? Ngan hampura cek ngene. Kunaon? Aya nu ngahina ka ente. Ngahina. Heeh. Saha tuh nu ngahina na? Kancil kene kamari ngomong jeung kaula. Lah, raja singa di raja-raja kos kitu bae ge dihormat. Maning urang bunuh. Cak mau mana kancilna? Aya di ditu. Nu bener sih ya. Ayo ku kula dituduhkeun. Ayo daripada ngadahal kula mendingan itu heula cek jeula teangan. Engke lamun kapanggih itu hakan kula ge hakan. Jadi 2 poin. Ih mantep oge pikiran sih. Oh tuh kula teh ya. Ayo geus moal kudu ngarugikeun cek nya. Ayo tuh, ayo ai hayang babari cek nya teh kula numpak di luhur. Ayo boleh geus. Naik nyana di luhur singa. Ya cek kancil eleh sia ku aing. Tuh, mau ge ditumpakan bae ku kancil mah. Ka mana ieu? Kaler, kenca, kenca. Ka mana ieu? Katuhu. Ka mana ieu? Lurus, lurus. Nyana horeng keur neangan sumur. Kancil teh asana belah ditu aya sumur tah cek kan. Terus kenca, aduh oh lurus. Inget nyana aya sumur. Di mana ya? Tah setik deui. Barang setik deui. Tah, iya iya. Tuh, cek nyana teh neuleuh ka cai pan di jero. Tuh kancilna tuh padahal mah bayangan nu di luhur. Teu antapara deui eta si maung teh ngubruskeun maneh budak maksudna ngudag eta kancil mah ngaluncat. Lah podar sia. Bener bae ka jero bae atuh maung. Cek kancil teh, wuh atuh aing dilawan. Saya eta kos kitu urang jadi kiai kudu jadi kancil. Jadi ustad kudu jadi kancil. Ulah bisa dibabawa ku calon bururah lah. Eta mah kiai murahan nu kos kitu mah atuh. Ulah duitna mah cokot bae man milu ulah. Kiai belon mah kos kitu. Urang hayukeun kepala desa lantaran desa ge mun eueuh nu mimpin cilaka. Sebab dina kitab Ihya kudu aya pemimpin sekup RT, sekup RW, sekup desa, sekup kecamatan, sekup kabupaten, sekup negara. Eueuh pamimpin doraka kabehan ngan carana hiji ulah ngagunakeun duit, sebab duit anu disawerkeun haram nyawerna, haram narimana. Sebagai kiai ngadoakeun mana nu terbaik etalah nujang mimpin. Adapun nyana mere andai kata merena leutik ulah ditarima. Saruana teh kiai bloon. Ulah ditarima haram. Ya, kuat apa henteu? Kula tahadus binikmah, kula mah tahadus binikmah. Di zaman Megawati samiliar datang. Ya keur tahadus binikmah teu kabita. Dihitung-hitung datang ka kuari teh geus aya 9 miliar mun ditarima. Cek Haji Sopa lain bikeun ka aing. Lumayan bae cenah sia deui nanaonan atuh. Ulah Pak Ismet ge lain teu mere 2 kali 500 juta, 500 teh diterima, 500 teh diterima. Ulah. Henteu bae. Mentak sapira ukuranana dahar nginum ibadah. Dahar henteu pernah kurang, inuman teu pernah kurang, ibadah masih teger keneh, duit nu kos kitu jang naon. Loba contona dibangunkeun ku Golkar, ngejegir majelis taklim jeung pondok pesantren, santri ambalaya baralik. Pengajian mingguanana baralik. Eta geus jadikeun contoh nu mantak kula mah dipake kagerget bae ku pemerintah jeung ku kiai selalu ngomong kos kitu. Henteu kumaha deui atuh urang ngomong kitu kabehan agama deui kumaha. Ieu geus sabaraha dimensi, geus sabaraha tahun di zaman bapak kolot urang, bapak urang datang ka kuari hancur ku Golkar. Hancur ku partai lain di Tangerang bae, kula cicing di Ciamis, kula cicing di Tasik, kula cicing di Garut, di Bandung, kemudian di Bogor, terutama di Tangerang teu kudu dicaritakeun kiai-kiaina, kabita ku sumbangan pemerintah hancur acak-acakan. Yuk urang babarengan luhurkeun agama Allah melalui pendidikan pondok pesantren, ulah kabita ku pamerekna, ulah kabita ku sumbanganana, kajen teuing kadeuleuna pondok rombeng menurut mata kasad ieu hina, tapi menurut Allah mulia. Dibandingkeun jeung menurut mata kasad mulia tapi menurut Allah hina, naon hartina? Balikan deui urang teh bakal sakumaha tadi, engke bakal datang amal urang, etalah nu bakal terus milu jeung urang, urang digiring bakal milu, urang ditimbang bakal milu, urang ngajembat di jembatan siratal mustaqim bakal milu. Bayangkeun ku urang diri urang ti mimiti sakaratul maut datang ka terus dikubur, datang ka terus urang bakal jadi ahli neraka jeung ahli sorga. Mudah-mudahan urang doakeun almarhum Bapak Samsudin dihampura sakabeh dosana, ditempatkeun dina tempat nu layak jeung anjeunna, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana, dibere kasenangan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karuhun-karuhun urang, dulur-dulur urang, bapak urang, emak urang kabeh nu geus maraot, ahli-ahli di dieu, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun tur dicaangkeun di kuburanana. Urang nu bakal maot mudah-mudahan kabehan husnul khotimah, mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah, di akhirat urang ngahiji di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae ala kadar pihatur ti sim kuring, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa abdilhu daran khairan min darihi wa zawjan khairan min zawji. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal barakah. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal ilmi. Allahumma iftah lana ya Allah abwabar rizqi. Allahumma iftah lana ya Allah abwabal fahmi. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma iftah abwabas. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli nar. Allahumma ansurna ila sirna min ashabil qubur. Allahumma ansurna ila sirna min ashabil qubur. Allahumma ansurna ya Allah ila sirna min ashabil qubur. Allahumma akhtim lana bis sa'adah. Allahumma akhtim lana bi khatamis sa'adah. Allahumma akhtim lana ya Allah bi khatamis sa'adah. Allahumma ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.